Kita sumping, kita di nugarinding, haturan bagia sumping. Kangge ka calon panten pamegat miwah rombongan. Tawis panampian tatamu, tanda kamemet kadede. Tawis asih tika kasih, tanda tersnakanya. Sumangga orang sami-sami nyakseni prosesi mapag calon panten pamegat. Anu baris di alpukahan, ku tim lingkung seni Gurilab Etnik Percussion di kawitan. Sampun wah punten manawi tatamu saha rumaos waleda ke antosan heula wa mulut kasalira sejake parkeun bewara kasakuna balarea wah tepat keur suping tuh atra kaleut ngalabring ra gending ra ramekeun brami anggerapa pageun bur payu gerabukakeun bur gerak ramekeun presian lu sumping nyandeng apa sini datang bangka kualunya presiang kinulur baca duaan presiang kinulur baca malam anak yang jimat awaki Tawisin gatering
Rasulullah, wa'ala, ahli wa'asuh.